Hari ini mah si Kemal lagi pengen jajan jajanan serba pedas, makan mie pedas sama pangsit pedas yang ada di Pasar Baru Bandung atuh ya. Sebenarnya mah pertemuan tidak sengaja ieu teh di Pasar Baru teh, ternyata asa aya salpok micil cenah. Ieu teh micil teh naon? Ternyata mie chili oil yang harganya teh mulai dari 10 ribuan aja. Euleuh euleuh, ieu teh salah gitu jualan mie chili oil di tengah kota Bandung atau di Pasar Baru harganya teh 15 ribuan aja. Berikut ada yamin manis sama yamin asin juga, harganya teh mulai dari 10 ribuan aja. Jangan lupa kata si tetehnya juga beli juga pangsit chili oilnya yang pedas teh bener-bener lada pisan cenah tah ya. Yang pertama ini sih kami cobain dulu mie lebar chili oilnya. Wow, bener-bener enak pisan barudak, gurih, pedes, lada. Wah, bener-bener ini mah pecinta pedas harus wajib cobain. Yang kedua ini ada yamin manis tapi pedas gitu barudak. Wah, bener-bener ieu mah khas pisan yamin Bandung na teh, terus bumbuna teh bener-bener karasa pisan, minyak bawang teh bener-bener sedep gitu. Tekstur mie na ge pas, jadi bener-bener teu lodoh teuing. Ieu mah pokokna mah ngeunah we lah. Tapi best of the best nama menurut si Kay mah pangsit chili oil jeung mie chili oil. Nah, wah, bener-bener top mantap, is the best, porsina loba, terus ngeunah, terus murah deui. Ieu teh mah ngeunah pisan. Tempatnya juga lumayan proper, gak terlalu gede tapi bener-bener nyaman gitu. Ini mah cocok pisan buat ngebaso di sini atuh ya barudak. Sok atuh ah, gak didatangan. Nama tempatnya teh Micil yang ada di Jalan Oto Iskandar Dinata nomor 99, Kota Bandung.